alam padang poe panjang, alam nu teu kaselang-selang. Hah? Sabab aya nu leuwih halus deuleuh tibatan kahirupan dunya, nyaeta akhirat. Ari ilahi. Sanajan dekana goreng hempe, aing moal ngagugu mah da aya pitempateunana. Dekana hade geraprak da geus dibejaan teh. Da ari pangeran mah heunu kagungan bumi langit sawarga neraka jeung pangeusina, urang getol ibadah ai Allah mah moal untung. Urang teu ibadah Allah moal rugi. Da anu bakal kena ku rugi jeung ku untung teh urang-urang keneh. Nya. Nu mawi poloskeun, poloskeun. Mun teh mah urang dek ngalacai mawa wadah teh anu kosong bari bersih. Kosongkeun hate, bersihkeun hate. Aye kabersihan teh nya eta anu bisa ngaronjatkeun harkat darajat urang, anu dicontohan ku Rasul. Rasul pangeran anu dina sasih ieu nya eta sok diayakeun pangeling-elingna. Nya cu, nya eta diisrokeun di mi'rajkeunana junjunan urang Nabi besar Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulu. Luar biasa eta kajadian teh, spektakuler. Ladun cu. Nya eta ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Ku ayana barokah Allah ti Masjidil Aqsa langsung mansat ka langit kahiji. Kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh, tidinya nobros ka Sidratul Muntaha, ka rop-rop aras ka itu. Dugi ka audensi. Hasilna salapan balikan ti aras ka itu nepi ka kalangit katujuh teh meunang oleh-oleh nya eta salat anu lima waktu. Nyajang. Ta ieu hidangan Rasul anu ngalangkungan hese, capek, susah, payah, pait, getir, lara, balang, sakte ku urang-urang mangpaatkeun. Hah? Demi kasalametan dunya jeung akhiratna. Ngan ulah dipalsu ku diri sorangan. Cing sajatina. Hah? Cing sajatina ulah dipalsu yang ulah loba kapangaruhan. Ngabohongan diri sorangan mah komo ucu numawi kana kasucian oge kosong molongpong teh kitu. Dina perjalanan nepi ka teu aya gangguan naon-naon. Seperti urang numpak mobil ti dieu ka Jakarta pe kepecakan di jalan halangan ku kai. Atawa loba macet. Tuh. Numawi Rasulullah mah teu seueur hijab. Teu loba pipining. Numawi poloskeun, poloskeun jang. Numawi ditempatkeunana di masjid ge kitu, ai masjid teh pan eueuh kompor. Kosong molongpong bari jeung bersih hateuna. Hah? Nganu aya teh sajadah tempat sujud. Salamina sujud ka anjeunna. Nya cu. Taku hal sakitu atuh mudah-mudahan we. Ku ayana sasih Rajab ieu. Urang sadayana anu tangtosna ngadangukeun jeung apal kana riwayat Rasul diisrokeun dimi'rajkeun, mudah-mudahan eta riwayat teh mangrupakeun komitmen moral pikeun urang sararea jauh-jauh. Hah? Nya eta buktikeun dina gawe anu nyata. Hah? Boh tekadna, boh ucapna, boh lampahna teh urang teh jing luyu. Jeung perintah Allah ge sunah Rasul nya ujang. Oh, mat ulah wani-wani ngaleuwihan jeung ngurangan kana eta perkara nu geus ditangtukeun. Hah?
mun panjang teh mah ulah wani neuteuk, mun ponok tong wani nyambung kudu nya ceuk nya na, kudu lain ceuk lainna, ngadek sacekna nila saplasna. Ha? Heeh, kaitukna supaya ulah melengkung bekas nyalahan. Temongkeun anu aslina ulah dipinding-pinding nya ujang. Tak kitu cu. Kuciri ieu parantos ebreh ieu nu kagungan maksad teh nya eta sareng urang kalihna nya eta nuju diajar dina kaislamanana. Oh, diajar ujang. Sapanjang hirup mah nya cu. Sabab naon pangar disebut kudu diajar teh? Sabab di luhur langit aya langit. Di atas langit aya langit. Nu matak target na belajar. Eueuh tungtungna. Ceuk urang kaler teh mah nya eta lifelong education, long life education. Jadi sapanjang hirup mah belajar, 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 belajar. Sanajan geus kolot mode dewek. Ih, tatanya we. Kanu kitu kanu kieu oge wa mah teu weleh nanyakeun. Nya eta hirup teh bisi melengkung bekas nyalahan teh, hirup mah kudu malapah gedang. Sanajan eta budak sahanapeun urang umurna, tapi kaluaran pasantren hartina teh geus pepek elmuna, hartina eta budak teh geus koloteun. Tong gengsi nanyakeun ka budak ai teu nyaho mah. Ulah ngabogaan boga rasa terlambat diajar dina agama, ceuk urang kaler keneh, better late than never. Jadi lebih baik terlambat daripada tidak pernah. Hah? Ulah ubudunya teuing, ulah kakonengan teuing, tapi hirup mah kudu siger tengah, hartina teh saimbang, balan-balan. Dunya akhirat lahir batin teh jo. Ngan di mana beda paham ulah rek parasea. Sabab naon? Sabab hikmahna beda teh supaya nyambung. Dalamun sarua mah wah silakan moal nyambung. Di beda-beda teh nyaeta supaya nyara rambung. Tuluy ku urang ditunggalkeun. Ditunggalkeun teh dihijikeun. Contohna kapan anu nyieun pelek teh beda meureun jeung anu nyieun ban. Beda deui meureun anu nyieun parage ngompa ban. Beda deui jeung nu nyieun oli, nu nyieun minyak, nu nyieun jari-jari, anu nyieun baud. Tuh, tadi ditunggalkeun teh dihijikeun jadi we mobil. Hah? Eta teh pagawean sararea, pagawean tina beda-beda. Ribuan jelema anu milu anil urang cicing di imah teh cu. Ku cicingna wungkul oge kapan urang teh geura sok ieu pakean meunang batur korsi, meunang batur lomari, meunang batur kenteng, meunang batur sagala rupa kapaku-paku amuing. Numawi di dieu habluminanas teh ujar. Antara urang jeung nu kumaha we ulah mentangkeun kangewa ka batur, pentangkeun welas asih kagungan Allah. Nya. Kadeudeuh jeung kanyaah tingali tu manuk. Manuk di mana nogna geus megar, eta anakna dihuapan ku manehna dititah ku saha eta manuk. Tapi kasang tukangna didinya aya Rohman Rohim ucu. Aya robuna hartina teh pangurus. Tah nepi ka kitu ulas asih pangeran ujang. Nu matak beuki dieu kudu beuki ebreh, beuki nyata. Ulah aya hijab, ulah loba hijab. Cing ebreh kanyaah ka ulas asih pangeran ka urang tina sagala rupana. Sabab ieu jajadian anu aya di alam dunya ieu teh eueuh nu teu mangpaat. Oh, nu teu mangpaat. Nya ucu. Sok. Asal urangna daek mikir jadi duit nanaon oge. Okay.
Gerepek itu di mana aya doma keur ngising, entong ditempo kotor ngising. Kumpulkeun siti doma teh. Panahna mah komo pan dibutuhkeun pupuk organik teh nya, Cuk. Oh. Maruki eta Pak Haji Rono. Pak Haji Rono dugi ka majeng usahana. Oh, katai-tai hayam pan dibeuli. Tuh. Keur kamajuan urang sararea. Eueuh anu teu mangpaat, Cuk. Asal urang na mikir nya, Cuk. Mudah-mudahan ieu pangeusi nagara teh saur sepuh kapungkur mah nya eta anu ngeusianana teh cing budak angon. Ai budak angon teh hartina budak teh pan lain budak bebenyit. Ai budak teh jalma anu pinuh ku pengabdian abid. Ai ngaran-ngaran pinuh ku pengabdian mah pan moal jauh tina pitulung nya, Cuk. Hartina kaang-angon teh nya eta bisa ngangon dirina, bisa ngangon hawa nafsuna. Cing bisa milih mana nu bener mana anu salah. Urang ngahiji deui ngamumule ieu tanah urang, daerah urang nya, Cuk. Cing sareundeuk saiga ciri demokrasi. Nu eleh kudu lapang dada, nu meunang ulah nepak dada teh. Ha? Nya, Cuk. Urang balik deui kana welas asih, naon sili asah, sili asih, sili asuh teh. Back to basic. Heeh. Ya? Cing atau ua minta lagu, Cuk. Ha? Oh, sadia. Oh, syukur. Dulu itu ya. Aidaek nyaring puting mah itu rejeki nepi ka rantui gitu. Paingan eta dawuhan pangeran. Lamun cicing dina tugas kami salilana, cicing dina ibadah kami dek nurunkeun rezeki ti langit jeung ti bumi, ngabijilkeun ti bumi. Geuning itu rantuy di luhur, Ucu. Anu tadina jadi dihandap, ai daek nyaring peuting waya ujang. Urang dieu mah melak cau ti mimiti melak nepi ka asak mang bulan-bulan dewek mah cukup sapeuting ka ala. Hartina dideetkeun ieu teh ujang. Rizki teh. Tah ieu meureun anu disebut aji sari ning gampang teh. Gampang saniat-niat teh, gampang sapolah-polah he, gampang sakarep-karepe bae. Tulak sari sapudenda ing batara. Ya ujang. Ho. Mudah-mudahan we atuh ieu bapa hajatna sakula wargi teh cing gampang neangan rezekina. Ngamilik rezekina nu jauh cunuk nu anggang datang nu caket gerak ka koreh, gampang ibadahna, ya ujang. Ho. Urang kalihna cing saleh. Amin. Ha? Jazakallahu khairun nasiro itu rezeki lucu. Tangtuna ku uwa meureun isuk-isuk rek dibawa tur dibagi-bagi ka barudak panayagan. Meureun kaasaan ku sararea. Ha? Nu matak di mana rek didahar teh rek dihuapkeun teh bismillahan heula. Oh. Cekolot baheula mah geuning ulah dahar eukeur lapar. Ulah sare eukeur tunuh. Tuh. Malah beh dieunakeun mah ulah wakapeureum lamun pamadegan masih kene dina meureun. Hartina ulah ragu-ragu, ulah dimangmangan deui ayat-ayat Allah teh, Cuk. Saat sana rengse nabeuh ulah wakapeureum. Tak kitu. Cing inget we kana kawajiban. Sabab naon? Sabab isuk-isuk di mana urang narima amplop jeung narima eta hidangan teh moal era teuing. Ai beunta mah kajaba nu pareureum. Tah kitu, Cuk.
harti nak meureun ulah dahar keur lapar teh tingali we nu lapar dan nu lapar mah janji kedewek bismillah ge henteu si banyo ge henteu atuh pugu we meureun gampang kakeunaan ku panyakit nya cu usahakeun samemeh dahar teh ngadongga heula rurat reret heula dengekeun heula tatangga bisi aya tatangga nu ngajerit alatan jeritanana teh eueuh kejo keur dahar ulah sare eukeur tunuh hartina teh tingali we nu tunuh dan nu tunuh mah janji dug usahakeun meureun saacana sare teh nulakan heula panto nulakan heula janela ha tuluy bakti heula ka nu maha asih bebeja heula ka nu boga peuting ka nu kagungan beurang ka nu kagungan peuting tarimakeun heula syukurkeun heula nikmat-nikmat anu karasa tah kitu cuk nya cuk amit-amit ka nu kagungan bisi da umur mah teu nyaho teh kadang-kadang bisi dicabut keur sare urang kitu nu matak bebeja pasrahkeun heula da urang mah teu boga naon-naon cuk diri sasampiran awak sasampayan teh nyangakeun ka nu kagunganna syariatna urang dek sare teh nyaeta nulakan panto jeung dan janela tah memeh paeh oge pe geura tulakan heula eta panon ceuli sungut kumaha nulakan eta panon nulakan irung nyaeta ulah satenyo tenyo na lamun lain tenyeuna ulah sadenge denge na lamun lain dengeuna na ya cu ulah saomong-omong na ulah satengel-tengel na ulah sasiku-siku na numatak kening memeh sholat diayakan hela abdas ngumah lengan sasamat siku ngumah benget salegak na benget kitu oge mun rumah sa aya bengetan numatak jelema lamun tara ngumah benget teh hartina eta teh jelema eueuh atawa kandel kulit tah kitu ya meureun nya cu jang cing atuh ua lagu jang oh iya kamu urang kali wa tadi ngadoakeun ai doa ua mah biasa sok dibalengan ku haleuang nitip asih teh sok dibarengan ku hariring sok geus ujang laguna anu aya patula patali sareng merdeka na nagara urang apan seuweusiwi Siliwangi baheula teh cu di urang mah ha tagning lagu sejarah ujang tadi nama wa terek mentah lagu teh nyaeta lagu sejarah teh lagu Immanuel oh, kapan ujang baheula teh anu para perjuang anu korban teh pan dibawa ke rumah sakit sarua geung pejuang oh lain lagu tema Immanuel teh oh sok atuh cu amuing ieu nu ngarebabna teh geuning Mang Eten muda. Nah, tos eta. Tong diheureuyan si bisi ngaleok.
jika na tong diteraskan ah. Tong diteraskan sabab mua ayah pibalegun ya ayah rek eureun mah dikenangan. Lalampahana teh rarasana teh barolon kene. Sakitu hirup geus karumisan, hirup geus haruwisan teh. Wayah kumaha salatna jelema kitu? Lain dah, dewek oke yakin teteh kena diri sila lain teh. Dae kiki tuan syo teh sila lain teh kerja lala ger. Deker gering aja penyakit memburu ah kiki tuan syo teh muan lah. Nepi kacing berarakatak. Ayah sebagian jelema nila anu nyaritakeun cenah lamun di dunya loba teuing seuri ka di akhirat bakal baeud. Ayah we bejana imah. Hah? Heeh, lamun di dunya loba seuri wae kitu di engke di akhirat teh bakal baeud. Cing yakin. Da pikiran ana sia mah jo akhirat geus pae. Ulah waka kaenya lanan di dieu we heula uruskeun. Heeh, ulah waka nguruskeun anu jauh nu deukeut heula. Hartina dunya heula kepadina rukun iman ge geus dibejaan kudu percaya kana poe akhir. Hah? Percaya kana poe wawales. Ai wawales jelema teh nya tadi akhir, akhir tina pagawean. Pek. Heeh, tadi dia meureunan dikerdilkeun tah. Kecap atau dalil antal mautu koblal mautu teh hartina kudu bisa maut sacana mati teh pek letikeun di dieu ku urang. Diletikeun kumaha? Diletikeun teh kieu. Jadi kudu disederhanakeun. Jadi kudu nganjang ka poe pageto. Jadi memeh ngomong teh pikir heula bulak-balik nuna letah kudu disatukangeun akal jeung elingan. Cek urang Sunda da sarua keneh eta oge barangna mah ngan basa nu beda. Maksudna mah sarua cing asyak-asyaknya ngejo bisi tutung tamagana. Ta eta teh realisasi tina antal mautu qoblal mautu teteh. Heeh. Jadi samemeh pok ngomong teh bulak-balik heula pikir. Sabab urang geus yakin dititah ku pangeran kudu percaya kana poe akhir. Sabab akhir tina pagawean jelema buktina. Lamun jelema ayeuna keur jagjag loba teuing ngadahar lauk asin, kumaha akhirna? Darah tinggi pan. Nu mata kudu diatur oge Rasulullah mah da sasamet wareg tara kaleuwihi. Ulah loba teuing urang ngadahar cai kopi amis. Sabab kaituna kencing manis, tensi kencing manis tengah ronjat teteh. Akhirna teh. Teteh akhir tina pagawean sia teteh. Jadi Allah mah moal nyiksa, Allah moal ngaganyar ngan Allah mah nyadiakeun tempat panyiksa. Nu kagungan siksaan. Heueuh tabungana dina cungtung basa aya kecap teuing. Hartina kaleuwihi. Da Allah mah teu resepeun ka jelema nu sok kaleuwihi. Bet. Nyalametkeun agama mah. Nya.
numatak dewek biar lain kuna naon ngerenkeun lagu tecek dewek atos sabab naon melang di akhirna sabab kaituna nuntun Raja Wisnuna kemang beureum buah buleud. Kemang beureum teh hartina pipaseaeun ai buah buleud kana peureup tah kana pasea ulah leuwih hade jempe-jempe ge ibadah keneh tibatan cekcok pipaseaeun kaharti meureun. Duh. Ai kana papatah babari ngarti sia mah. Ai ngaguguh henteu noyod. Ngandek nanyakeun deui ka moal nyarekan ka jelema nu sok noyod. Hese ngalieuk-lieuk acan di papatahan ku batur teh. Tah, dek nanyakeun ai nu heuras beuheung hese ngalieuk naon? Lan? Tah sanes ceuk abdi, sanes, sanes ceuk dewek. Nu heuras beuheung kitu teh tah geuning berteriak eta ulah kasinggung ai lain bagong mah da dewek mah nyaritakeun teh heuras beuheung nu heuras beuheung mah bagong tah geuning lain ceuk dewek dewek mah nanyakeun moal nyarekan moal nyebut bagong dewek ka si lain tah kitu bagong beda paham sautak saeutik cekcok geuning ribut dewek mah rek nanyakeun ai nu sok silih segag naon naon tah lain ceuk dewek ceuk si lain da dewek mah nanyakeun wungkul ai nu sok silih segag naon tuh lamun aya nu ambek nu kasiniran tanyakeun ka pinaon si lain ka anjing kari kitu. Tanagara urang teh 350 tahun dijajah ku Belanda teh. Politik nu dibawa ku penjajah teh politik liberal, politik adu domba. Talamun ayeuna jelema masih kene parasea beunang diadukeun bari jeung sabangsa, sabahasa, der parasea wae, salilana teu cageur-cageur. Tah, ai nu sok beunang diadukeun naon? Domba. Tah, lain ceuk dewek, ceuk si lain. Nu sok beunang diadukeun mah domba. Tak gitu kari nanya wae ka diri sorangan. Lamun hirup menang diadukeun wae batur naon? Domba. Tak gitu. Nya. Kitu. Ulah. Dumeh bieu lagu Wang Siliwangi lagu bersejarah. Anu ulah diganggu ku dewek ku budak ngora hayang ku sorangan we di kakawak bari ku maneh nama tadi mekarkeun hartina tadi pajukeun maneh nama we sorangan mata kitu we gini bapak aing mah teu maju-maju da kitu pajarkeun teh ieu ti karuhuna kene ieu lagu Wang Siliwangi teh. Oh. Tingali we dina lalampahan Nabi Adam baheula sok karereng kene kan ai Nabi Adam dina lagu Wang Siliwangi jeung saha nu ngarangna ge. Heuh atuh ulah dianggap eta teuing siling teh. Heuh nya teh ulah taklid. Ai ngahargaan mah kudu ka kolot teh sabab moal aya urang mun eueuh kolot. Ngan tingali ieu alam teh pan silih ge sok nyararita geuning da ieu teh lain alam anu robah tapi nu ngajamananana nu robah mah. Ta urang oge atuh hirup dina jaman kiwari teh anu karobahkeun ku alam ieu, urang teh kudu beradaptasi jeung apresiasi. Tuh, ngigelan jaman. Nginung ka waktu mi bapa ka jaman. Haben cicing nina tetekon mah ai tetekon ukur pabeja-beja tadina teh sungut ka sungut. Da gering ditanyakeun mah ku dewek, naon tetekon teh, naon ai pakem teh? Gering teh bisa ngajawab. Nya tetep dina jaman kiwari mah urang teh kudu adaptasi teh kolaborasi
kolaborasi jeung Alam Canggih. Da baheula mah eucan pek. Ayeuna pan aya sound system. Aya membran, aya lampu. Hah? Jaman geus maju. Sok tuturkeun. Mengikuti kumaha carana? Ye wayang teh pan diayakeun dina abad 13. Apa si abad? Pan loba baheula geuning aya abad dalang. Abah temannya. Aya abad kemang. Abah temannya. Aya abah Dodi. Si telenges. Bisa ngolokna teh. Dewek keur butuh kurunyung. Jalan dapur. Atuh puguh we dewek hayang maha tetep bisa. Da geus dicekok saeutik-saeutik ge. Aye geus kumpul ditagih. Nya eta sanggeu mah teu naon uyeukeun deui, aye dibalikeun deui da geus beak engke. Lapur. Teteh Dodi teh gawe bareng jeung Panama kikituanna teh. Lapur. Alah. Aduh. Mana witi teu aya nuna igun. Iya. Alah. Hapunten teh Salomet ah. Nya. Nyuhunkeun doa restu na Pak ieu abdi ieu. Dek ngayakeun Super Salomet. Sugan seueur anu ngadukung. Nya. Nyuhunkeun restuna ieu ti bokap. Ti buya. Ieu Monik. Ulah digenggeureuhkeun aya anak aya dina kamajuan teh. Nya. Cina eta sok rajin luar tina tetekon sugan eta proses. Nya. Dai proses jelema mah rupa-rupa pan. Ulah waka amek kana pamadegan batur ge bisi eta pamadegan teh keur proses keneh. Nya. Jadi ulah waka nyalahkeun kana marud sampeu sabab eta keur diparud mah diproses keneh acan jadi opak can jadi aci can jadi comro karek marud wungkul oge luar teh tetekon sia teh karek marud tah can jadi opak ai geus jadi aci na mah ning ka mana-mana we. Nyiruan oge teu nutup kamungkinan tina kolomeran oge sok nyeuseup berarti dina eta kolomeran teh aya hakaneun anu hade pantungtungna jadi madu kaituna aya bahan pimadueun kitu tapa ngan uing mah aya tanyakeun ye ka bapa sakedik dek nanyakeun naon beh teu jadi unek-unek. Sebab abdi maca keterangan. Yen anu mimiti dijadikeun ku Allah bangsa manusia teh anu disebut Nabi Adam. Nah kitu. Kira-kira na bapa mau amek. Nah make amek sia teh. Bisa we ku dewek dijawab, henteu hampura. Jeung inget daksanajan dewek disebut kolot aya kamampuan jelema mah terbatas jang. Jadi durek ditanyakeun ku salain teh bab Nabi Adam. Hmm.
Yakin bapa oge ngaku yen anu dijadikeun mimiti manusia ku Allah teh Nabi Adam? Heeh. Ta abdi rada cangcaya upami nguping hiji kecap kolot, cenah dunya masih keneh genjlong, daratan masih keneh budahan, batu masih keneh beye. Heeh, tah bapa geus kumaledang di dunya. Ai bapa Nabi Adam lain. Lamun bapa ngaku Nabi Adam, apa bapa mah kagungan ibu, kagungan rama. Sedangkan Nabi Adam mah teu ibuan, teu ramaan. Cing jawab. Ieu butek ye. Jadi patongong-tongong karunya we ka batur deui. Komo kiai mah eta tetangga nyebred. Bid'ah cenah Nabi Adam anu gelar ka dunya ti heula mah lain semar. Bapa maneh mah rada gelo. Kitu ka abdi teh ngomongna. Tak ieu teh kajadian kieu teh semar nyebutkeun dunya masih keneh genjlong, daratan masih keneh budahan, batu masih keneh beye teh jadi naon teh jadi ribut teh. Jadi diskriminasi itu naon? Diskriminasi. Jadi kontroversi eta. Mun ti tadi saya teh bejaan teh kaing. Jadi kontroversi. Nya. Ulah waka seuri. Da abdi metan hayang seuri cenah bejaan mah. Kumaha anu jadi pertanyaan teh, anu jadi bingung teh kieu, dunya masih keneh genjlong, daratan masih keneh budahan, batu masih keneh beye, bapa geus kumelenang di dunya, malahan bapa mah geus dagang baso cenah baheula. Ha eta mah dileuwihan dagang baso mah leuh. Saha nu meulina tuh? Da eta meureun. Sedengkeun pan Nabi Adam, Pak, anu pangheulana ka dunya mah. Bapa ulah akuanan ye. Jadi kontroversi teh. Nah, hayang sohor. Hartina bapa teh teh na ngaku nabi nu paling akhir. Nah, harek nurutan saded. Hayang nurutan sadek kita kumaha? Oh, alus jang. Alus ilai. Pertanyaan. Sakira-kira teh nyaho jadi bingung ngana kolobu mah. Pek tatanya. Ulah heran nanyakeun nya paha. Cing, kapan bapak mah sekeseler aya pan tuang rama sang hyang wenang, tuang eyang sang hyang tunggal. Kari-kari aya ngaku dunya masih keneh genjlong, daratan masih keneh budahan, batu masih keneh beye, bapa tos kumelendang di dunya. Kumaha ieu? Heueuh. Kapan dewek oge turunan ti dinya? Turunan Nabi Adam? Heeh. Ngan dewek masih cingsote dina Gunung Simul. Aya dina Sagara Siloka. Ngancik dina Pasir Silim. Malah ku jelema sok dimitoskeun aya tempat Semar, malah dimitoskeun beh dieuna. Nyieun gambar Semar di tulisan aksara Arab tina si kuning, pajar pajarkeun paragi usaha, paragi dagang, padahal paragi usaha mah modal nu gede. Nah, salah falsafah, nah salah persepsi itu.
hati nak dewek hideung wujud beungeut bodas teh nyaeta gambaran ieu bumi ucu. Bumi nak lain semarna. Ai Nabi Adam di jieuna tina naon? Taneuh. Heula mana Adam jeung taneuh? Allah anjir kayinya. Da dewek babacaeun. Beungeut bodas teh gambaran hate. Da dewek mah dina beungeut teh ieu nyerenge hartina jiga seuri. Tah lamun hate na jelema keur ruwet da kana beungeut tau ge sok tempo ku sia. Lamun hatena keur ruwet mah tetep jadi bimoli. Naon bimoli teh? Biwir monyong tilu mili. Uluh. Bahartina meureunan lain asli kieu. Si laingna nu mikir tong dimitoskeun atuh. Oh atuh da beh dieuna mah keujeung aya kuburan Semar cenah. Moal ara rebel mah kitu. Iya, malah pada ngajarahan aya guha kena gorowong sagala ieu mah. Sama Semar teh cenah di dinya. Tah, ai gorowong teh naon? Oh, melongpong. Tah, di dinya Semar teh ayana. Lain ieu, lain nu katanya ku sia. Da ieu mah cermin. Nah, cermin mah pan haseum. Cerme teh mah sia teh. Cerme mah dinya barang kaluar ti tawa teh cerme. Cimareme teh mah sia teh. Alah nya nya. Ka mana karep atuh mikir teh si laing teh? Lain-lain mikirna teh. Ilmu teh loba deuleu. Aya ilmu biologi, antropologi, numerologi, filosofi. Uluh ilmu sastra, ilmu. Laut anu sakitu legana dipake nuliskeun ilmu jadi mangsina moal mahi. Tatangkalanana dipake kalamna moal mahi. Ku seueur-seueurna sabab maha dina sagalana. Nu mawi di nas we laisa kamisli saeun. Moal aya hiji perkara nu bakal bisa nyontoan kamantenna saperkara oge. Jadi eueuh keur conto-contona acan. Lamun eueuh keur contona acan meureun Allah teh eueuh. Tah. Jadi eueuh Allah teh. Anjir. Tah ieu pipasiaeun deui nya capek teh. Make jeung eueuh sagala rupa. Keur naon disembah atuh ari eueuh mah? Oh jadi sia teh nyembah teh kanu aya. Kanu aya. Atuh ka makhlukna nu aya mah. Jadi lieur ieu aing. Jadi nyembah mah kudu kanu eueuh. Ah, beuki lieur aki-aki teh ieu mah. Musingkeun. Da lain keur nu pusing agama mah keur nu mikir. Deuh, aki-aki teh kitu tah. Hese ditilepna euy. Jurus naon-naon teh katakis. Ari aing talete deui. Can ka harti mah tulisna dileketek. Ngeureuyan ongkoh di kakolot teh. Nya. Ah pak ulah diomongkeun pak di hareupeun batur mah jeung Allah teh eueuh. Eueuh deuleuh. Ngomong teh ka mana karep ya aki-aki teh hayang ribut.
peka agama masyamar. Lalawara teuing ka Allah jebut eueuh. Eueuh Allah teh. Kenaon atuh disemari eueuh mah lamun nyembah ka nu aya ka makhluk sia. Eta bener di aing ngomong kitu mah. Ngan ieu perbah eueuh teu ngarti teh deuleuh. Sok. Cantah mah sia nanya teh tah. Bongan sia nu nanya nya teu tamat aing ge mau ditamatkeun. Lamun teu tamat disebutna ngabuntut bangkong. Tah, lamun sasamet ngabuntut bangkong tong pasea. Kaciri deuleupangna para sea teh teteh ngabuntut bangkong, pada-pada teu nyaho. Jadi Allah teh eueuh, eueuh, eueuh naonana, eueuh babandinganana. Mun ti tadi atuh aki-aki di baledo bae. Harti ai kitu mah da teu tamat sia nanyakeunana eueuh teh eueuh naonana kitu nya aing ngajawab deui da tamat ayeuna mah heueuh jadi eueuh babandinganana nya pa heueuh tah kitu nuhun nuhun teu sangka geuning mah patahan teh uing teu mubad di kadu bapa teh si edang eh nya nya kiaki pinter ru kalikuna. Ah, Bapak hampura abdi. Udah ngaran-ngaran dina proses teh nyaho mah kitu Pak rada gede ambek. Heeh. Tah kitu jang. Hapunten Bapak hampura. Tisaha. Nya ti Bapak. Lamun geus dihampura ku dewek keur naon? Dah geus lieur deui ya. Tong ka dewek deuleuh urang ka alohkeun sok. Sia sok nyebut astagfirullahalazim. Muhun Pak. Heh. Naon teh hartina? Nya muga Gusti ngahampura ka abdi ceuk silaing nya ka saha ka Allah. Kumaha lamun Allah ngajawab? Kumaha? Keur naon hampura ti kaula? Jawab. Lamun sia minta duit ka dewek. Ya sok ditanyakeun ku dewek, keur naon sia teh duit? Heueuh, puguh teh mah keur jajan. Tah ayeuna sia minta hampura ka Allah keur naon? Lamun dihebere hampura. Cah, lieur yeuh. Lieur euy. Heuh contohna mah kieu meureunan. Abdi teh boga salah ka bapa. Heeh. Pak, hapunten abdi. Da can dihampura mah geuning ku bapa. Abdi teh can aya kecap hampura ti kolot mah meureun teu tenang hate teh. Heeh. Jadi abdi pangna hayang dihampura ku Allah teh supaya tenang hirup teh. Sanu tenang di dunya. Sakitu diudag-udag pangabutuh teh. Cacak dibere BBM naek geuning teu tenang sia teh hirup teh. Eta dikaenyakeun deui jadi panjang atuh semar. Alah. Sok tanyakeun ka kiai aya dunya alam tenang alam pana. Nya numutkeun dina katerangan eh meureun ieu dunya teh alam pana teh geuning. Jelema nepi ka acong-acongan hirup hayang tenang bari di dunya. Pasti dikit di alam pana. Hayang sia senang, hayang pindah ka akhirat. Nah, ngadu nitah modar itu kula teh. Da di akhirat tuh tenang mah deuleuh. Sabab aya nu leuwih alus kahirupan dunya ti batang kahirupan dunya nya teh akhirat. Nya dina surat waduhe teteh. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Surat waduha, waduhe ge bisa.
ngan anu teu bisa mawa uken. Waduhe walaili ida saje. Waduha walaili ida saja. Dawing mah yang he. Pek teu naon. Ke naon mangna pangnangampekeun. Heh, kapan aya ku elmu parabot mah beunang? Tining apa? Dumeh eta pan alifna digenti ku iya. Ngan iana jadi harapna harap gering. Teu bisa dibebanan ku JR, ku PS, ku Jabar. Nya nu matak ha iya Jabar hae jadi waduhe. Waduhe walaili ida saje. Eta teh hartina dieuweuhkeun teh alifna digenti ku iya di dab an lisikol dieuweuhkeun. Lain di dapur di dab an lisikol. Tak kitu deuleuh. Jadi jelas Allah teh nya teu aya bebandinganna. Tah kitu. Nu matak dewek ulah dimitoskeun. Ku eta loba nu jarah ning ka kuburan Semar. Loba. Heueuh teu bisa ngarealisasikeunana. Nya. Kumaha lamun abdi hayang jarah ka kuburan Semar da aya bejana cenah kuburan Semar? Tah, lamun sia hayang init ka kuburan Semar, initna kudu bari cicing. Tah eta matak lieur deui wae kalau teh. Init kudu bari cicing, lumampah ulah ngalengkah. Eta ku jara rauh reueun. Ongkoh titah init tapi kudu bari cicing. Lumampah tapi ulah ngalengkah. Ah lieur pa. Ha lieur pasti keur nu teu mikir mah. Init pan ini nomor kudu nyingkah. Heeh. Tapi kudu bari cicing. Lumampah ulah ngalengkah. Caritakeun atuh. Sanajan init ka mana-mana tapi hate cicing. Panteng eueuh deui semaheun anging. Allah teuing. La ilaha illallah. Tak kitu, salamet geurjing. De ka mana sia init? Allah yu aki-aki. Hese teteh jelema teh dengan kitu teh, Pak. Lumampah ulah ngalengkah, ulah panteng we eueuh deui semaheun anging Allah. Allah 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 jig ka mana-mana oge. Iya ya, Pak. Kade eta. Jadi lamun nepi tak kajarah ka kuburan Semar teh kudu mawa susuguh. Ta eta nu jadi mitos teh. Naon sasajena kumaha pangabeuki sia? Kumaha pangabeuki abdi? Ha? Naon pangabeuki? Pek suguhkeun. Ngan Semar moal narima lamun eta rejeki nu dihakan ku sia teh ladang korupsi, ladang basilat, ladang judi. Tong boro make jeung ladang judi, ladang sorangan teu dijakatan moal narima Semar deuleuh. Heh Semar ieu. Semar mana we? Berarti meureun Semar teh geus aya dina diri sewang-sewang. Tah eta. Apan ayana geus di Tegal Gorowong, hate nu molongpok, nu bersih, tah bere susuguhna kunu naon? Kunu bararesih deui. Ah nya. Pawongan ya, Pak. Heeh. Gusti pawongan wong teh jelema ya, Pak. Heeh. Atuh nyot beuheung, Jang. Nuhun, Pak, ah rada brai-brai weh sing horeng ngaji mah ulah jauh tina dirinya, Pak. Ulah anggang tina awak.
dalolobana mah kasemar ieu nu bungkleukan ieu ta. Padahal geus aya dina diri sewang-sewang gining semar teh paeusina mah. Heueuh da dewek mah gamar, gamaran cermin. Cermin anu sok digelom ku barudak eta mah permen. Nya. Enteung dewek mah jah. Alah, Semar ulah kaget Badranaya. Uyang tinggali itu sahaeul ya. Wuluh. Dunungan bapak ngagidik itu dunungan pada ka mana nya? Amuing-amuing. Cok dewek nanyakeun Semar. Semar jeung Nabi Adam heula mana kitu? Ceuk Akah heula mana? Nya tetep aya Nabi Adam. Da manehna mah gamar. Telat kuring atuh teu kabejaan. Wah, rame bisa. Wah. Jadi yakin ieu mah Allah teh eueuh. Ah tong sok kitu teh teh nyilakakeun da bapa masih da warang ngambek si da warang ngambek bapa keun antep heula keukeuh aing mah eueuh aloh teh ah tong sok kitu heuh pangabeg si da warang tong di bejaan ku bapanya geus teh antep cenah mikir maka jeung eueuh non teh moal pati-pati aya dadamelana na mun eueuh nu ngadamelna berarti aya aya lamun aya naon disebutna naon aya mah karaba karasa katempo naon makhluk teh mah euyeuh pantang di meja aja Pak geus cicing sia lain mun asa pangnyahona ieu jelema ateul tanduk teh nu kieu ieu kaituna teh sesebred we hayang pasea nya manehna geus nyaho ge rek dipake tarucing ka batur teh dipake nguji sombong ka itu teh aduh ampun dunungan Pak ulah kaget Badranaya Semah paturan raut. Ya. Naon, Pak? Teuing, ya. Aya naon ya teh nu? Aduh, geuning deukeut. Duh. Naon, Pak? Teuing, ya. Aduh gening dunungan ieu teh semah katulan. Kaget ku nirahkan ningali. Kaget ku nirahan ningali. Kang sampun prapta ya sampun prapta aduh aya anak nu nodamel ngahaturkeun semak katuran rawuh pangrasa juragan pangaulaan kalihna ti eta geuningan ieu kersa rurumpaheun sareng saha deui ieu teh dunungan teh alayan aya pikeresaeunna rawuh agan semah haturan rawuh anom
Badranaya. Kulan? Loh. Pamunteuna tingali da wala. Baketut kitu haseum. Saur bapak tadi tos kabaca ku abdi manahna ieu. Nuju baluang bapak. Ngeunah-ngeunah sia hirup di dieu. Dikiriman ongkos ti puseur dayeuh. Teu sangka miyuni ucing kalakuan teh. Alah. Ka bapa ka abdi teh. Saha kan? Kabeh. Ti bapa nepi ka anak teh. Da tiba heula oge bapa teh tah nyingkah urang teh acu. Nepi ka urang teu ngeunah disebut meuyuni gambang. Meuyuni ucing, pantuk nu gambang teh ucing teh. Kalakuan teu beda ti eueuh-eueuh teu sangka paingan. Nepi ka eueuh nanya-nanyakeun acan ka puseur dayeuh ku ayana kaayaan. Dipusir daya keur kaayaan baluang sararea. Nah aya kajantenan naon? Entong api-api sia kurang ajar. Dikamanakeun aina layang jamu sakali musada anu dibawa ku mararaneh. Kaayaan layang jamu sakali musada lambang kaagungan nagara. Malah anu sok dirayakeun unggal sataun sakali. Kari-kari aina dipaok eta teh lambang kaagungan nagara. Naha teu satuju ku ayana lambang kaagungan nagara? Mun geuleuh-geuleuh kunaon, mun ngewa-ngewa kunaon. Si horeng aya di amarta teh sia tiba heula ngan ukur jadi tumila. Boa-boa bapak. Ieu heureuy dudungan teh kitu. Ah, tanyakeun atuh kayanya, Pak. Layang jamu sakali musada ku kupingan teh teu aya, potong nanyakeun. Uluh-uluh aya anak. Daek teu daek ieu layang jamu sakali musada. Boa dijual sia ka nagara nulian. Atawa maneh jadi pengkhianat teu satuju di nagara diayakeun lambang kaagungan nagara. Uluh jisim abdi teh bujeg hingga kanyari nguping oge nemeseun eta isa diusa ayana ujang. Loh nah kita saurna teh kumaha sih? Nuneangan kaki dulapur kawetan teu aya ka kaler weleh ka kulon lowong. Da paingan diteangan moal pangih da sia bangsatna kabeh. Aduh aya anak saur saha ieu teh geurat? Panuhun bae ulah kalebetan pangaruh anu sanes agan. Mangga urang sami-sami pilarian sareng jisim abdi nun. Terumaos jisim abdi kedah suraling kitu. Ampun agan. Saur saha ieu teh jisim abdi anu maling. Montong lobat sarita ayeuna keneh ku aing di podaran. Sanajan nepi ka kumaha we. Tanya semar dia naon. Uluh, ujang. Wih, nolain huru itu gini. Wih, gan. Abdi pada ngup, iya weh pada naroskan iraha tu ayak na eta pusaka. Ayak ay sabulan mah. Dasasasi teh dapun bapak mah teka mana-mana. Teka mana-mana. Dapuku bangsat.
sian teu kaciri, sian kaciri. Bisaan sia. Paingan tiba heula cenah si Semar mah jelemana teh nyemput bundini nu caang. Da buktina geuning ayeuna kakara meunang beja yen si Semar anu maligna jeung saanak-anak. Paingan tararenang. Paingan danggang buncis da payu. Kumaha karep we teh nyeuh? Iya. Jiji kana perjahaan jeung kitu. Ada anu geuleuh mah kitu biasana ge sok diremet nanaon ge. Nya. Nya. Dikamanakeun sia cepot. Teu terumaos kulan. Panginten abdi da gedang ngiring tanggung jawab upami lambang kagungan nagara teu aya masih magawe urang pilihan sareng Jisim abdi. Sanaos dugi ka lak-lak naga paripaosna teu acan ka pendak mah urang pilarian. Pan maneh bangsatna. Lamun maneh milu neneangan dina harti sarua wejeung neneangan seuneu mamawa obor. Wah. Moal meunang moal. Nya. Tegerakeun kategan pae, ngaku nuhun, teu ngaku dipaehan bae. Naon ba? Nyingkah jang. Jauhan nu keur nafsu macu. Jigjag. Hai bapa, keneh dewek lo bisa nyelametkeun sorangan. Amung hayang bapa heula, ini teh kumaha lamun bapa dipaehan abdi pire ku kudu cicing. Abdi geus hayang ge milu pae. Oh kitu. Iya, heug. Jisim abdi teh teu rumaos, bener teu rumaos sa Semar. Leres, pindas ti ka sayang tu mampara. Semar Badranaya disabet ti corona nangin. Ngadak-ngadak Arjuna oge. Panon simeuteun ku ayana Semar leungit tanpa lebih hilang tanpa karana tina paningali. Rupa Semar rupanya. Urang aja. Arjuna kalah nafsu ngahudu-hudu. Panjar talelo mawar sukang kagila-gila lagi-lagi kidul disusul kawetan diudak ka kaler oge di rek. Hebatna bapa teh euy. Luar biasa leungit tina paningali. Leuh ceburu-buru teh buru-buru. Memang da pugu geus jauh diudag moal beunah. Anu bakal bisa ngeberik lintang ti ieu pusaka sarotama. Anu bakal bisa mutuskeun jiwa raga dina salah sahiji maneh duaan. Urang aja.
Arjuna, nyepeng gunewa bari panah parantos dikaitkan tungtungna. Astra jingadawala sasat bari disasar, diala nyawa dipetik patina. Rasakeun sacemu. Sorosot borok ya. Pasti teu bisa dipungkir kadar teu bisa disinglar papasten anu tumiba. Dawala barang ngareret ka tukang sareng pisan sareng ieu panah datangna. Atu ieu ti korodawala kapangang getih nyakselak wayana dawala kasanak angin kaluhur ku tarikna senjata kacanak ku tanaga panah lir ka bawa angin. Getih naon ieu nyak celak dulu. Getih. Lah. Lolo itu si dawala di luhur. Lah. Lah. Aneh binyajaib ieu dawala ngadak-ngadak ayat cahaya nu ngabelesat nyamer kana ieu layon dawala putra Semar Badranaya ya dicanak lungsur ka hiji tempat. Parantos ngagoloh goro ti korona aya nu nyanak ti awang-awang cahaya anu ngawujud jadi manusia. Kumaha ngandika dawala
anjin jama anu tetua jeng tedosa. Memang kita numutkan skenario yen tetap kudu ngalibatkan jama anu tetua tedosa. Sabab moal kapangih asli nak lamun kabeh tengalibatkan diri. Sabab keagungan pangeran anu sakitu seueurna. Para robuna, para pangurus anu sakitu teu eureun-eureun dina sumujudna ka Gusti nu kagungan. Kabeh hartina aktif. Kabeh hartina ngalibatkeun dirina. Nepi ka ngawujud nu jararadi ayeuna mangsana kena ka maneh saolah-olah sekeseler kaula dawala memang meureun kudu kieu jadina perjalanan hirup jeung romantika kahirupan. Waras tumakaning jati, jati tumakaning waras waluya. Kulit patepung di jeung kulit, daging patepung di jeung daging, tulang patepung di jeung tulang, getih patepung di jeung getih, urat patepung di jeung urat. Kalayan kodrat irodat anjeuna, widi anjeuna, ridho anjeuna, rahmat anjeuna, mujizat anjeuna, hikmat anjeuna. Cager maneh dawala damang teu sakara-kara lilir yang merbangun lilir ya merbangun kayang impen sare sakedapan. Di hiji tempat akhirat sanes akhirat nah geuning akhirat teh dunya keneh. Nah ieu makhluk naon seungit kastori angin-anginan kakara aing ngameuk kastori kieu ieu nya lisah mana ieu lisah beda alam. Minyak lisah beda alam kumaha sabab alam maneh jeung alam kaula geus beda. Kayak tadi ka kuping ku abdi, abdi teh ieu teh di akhirat, akhirat. Geuning dunya keneh. Akhiratna beda. Sabab alam akhirat teh beda-beda ngaranna. Di alam akhirat teh loba deui alam. Di antisna alam barjah, alam malakut jeung sajabana. Hei. Suhur geuning alam teh nya. Saha panjenengan teh? Ngaran kaula. Sumuhun. Tunggal. Ulah tunggal. Tunggal mangan hiji. Tunggal keneh maneh kaula kaula maneh. Lamun diukurkeun kaitu namah maneh teh anjeunna keneh kaula ge anjeunna keneh. Sabab maneh jeung kaula jajadianna keneh. Jadi alam akhirat maneh ayeuna teh nyaeta alam akhir tina pagawean maneh nu tadi ayeuna karasana. Sanajan maneh meunang kapeurih tapi karasana ayeuna.
Ti ayeuna kahareup maneh bakal tenang jiwa raga maneh. Bakal tentrem jeung ayem. Ngandek nanyakeun heula. Memang apa? Dupi salira teh kumaha pencak kakingna yeung abdi? Maneh teh boga bapa. Abdi teh gaduh bapa. Saha? Nya Semar. Tah Semar teh boga bapa. Semar teh kagungan Rama kaula. Ruben. Lain, lain Ruben kaula mah. Ngaranna kaula teh Sang Hyang Tunggal. Bapakna Semar, jadi kaula ka maneh teh incu. Gusti. Ya teh aki abdi. Alah. Ai aki ngora keneh jeung kasep ai aing incuna goreng patut. Nya. Sabab kaula geus beda alam. Geuning di ditu mah anom wae, da di ditu mah eueuh nini-nini, eueuh aki-aki. Rekep dengdeng papak sarua. Di alam mana? Di alam katunggalan. Oh, jadi ditunggalkeun mah teu aya nini-nini, teu aya aki-aki, hartina rekep dengdeng papak sarua. Sarua kabeh pada tunggal makhlukna. Tah lamun maneh hayang salamet dunya jeung akhirat pek geura tunggalkeun kanu kitu kanu kieu oge da kabeh oge tunggal makhlukna. Maneh ulah wani-wani nyaci, ulah wani-wani ngahina jeung mitnah ka batur sabab eta anu disebut batur ku maneh teh sabenerna mah tunggal keneh anjeunna. Hey, jero ieu. Dalem, dalem. Dalam kaum jadi tunggal keneh teh tunggal kunaon maneh pangna paeh di paehan kusaha ku Arjuna ayeuna hirup deui hirup dendam teh ka Arjuna. Margi abdi mah nguping katerangan. Naon? Yen hirup mah kudu ngahampura ka jalma anu geus ngadoliman urang. Bagja dawala. Batok bulu eusi madu maneh. Panginten mana kitu ge eta teh kapangaruhan tuluy nu mangaruhanna teh dipercaya. Dihartosna teh nemongkeun anjeun peureumkeun panon maneh. Ayeuna, ayeuna ngan omat ulah terus hees moal. Nya. Sang Hyang Tunggal watek wantos sacidumatu sakecap nyata. Salamina aya dina kamanunggalan. Ieu dawala leut diri nu sayakti ilang warna nu sanyata. Jadi satria kasep ngarempreng koneng nu recah ya sesekar ningwang. Nu recah ya sesekar ningwang caka aya kilang gumilang. Abdi ya. Sabak awak maneh. Yang. Lepi ka ginding kieu ya aing tuh make karemong. Aduh. Eyang.
kula. Berat nyuhun, berat nanggung, berat narima kenana ya abdi. Nya. Moa disebut uu ayeuna mah abdi teh. Nya. Kasepnya. Alus eta pakaian. Usaha jelema mah tuh. Nya. Dawala abdi. Dat sifat asma apa? Dat wujud, sifat rupa, asma ngaran, apa pagawean? Wujudna geus robah, sifatna ngan asma maneh kudu digenti. Sawios asma mah gentos kumengi. Lain asma batu kimas. Asma tengaran jenengan. Oh sumuhun. Atu tose dawala Sutisna ngewa. Atanapi Abdal adawala Abu Bakar. Nya. Eta mah Bupati Bandung Barat atu sumuhun. Kinten-kintena saha atunya? Raden Putra Bangbang Dawala Anik Wijaya Kusuma. Tong eta. Atanapi Dawala Eko Patrio. Ulah. Saha tuh pinggaranin maneh teh Bambang Suryaningrat. Suryaningrat. Aduh. Surya hartina cahaya caang. Maneh teh sabenerna mah nya ge goreng patut. Maneh teh teureuh ningrat. Yang kakaranya ho aing mah geuning teureuh gedean. Nya. Tos sangka baheula mah aing di lemur teh jadi lebe. Nya. Ningkat jadi lurah. Nya sugan kana jadi camat. Nya. Lurah Cilangu, Pasir Langu, genah lamun make etangaran. Ah, saya cekap lah, nya cocok, tah gitu. Nanging kumaha ieu abdi tos kieu, naon pagawean abdi ieu anu bakal ngahasilkeun jeung nyalamet lambung aya keur kauntungan sorangan mah. Ieu mah hayang kauntungan balarea we, kauntungan nagara jeung bangsa kaula. Alus. Wayahna maneh teh saacana ngarengsekeun ka Arjuna supaya aya pangwarah ka Arjuna ngan optina ngawarahna ulah aya dendam hate. Ieu mah supaya eling we, jadi doa teh buktina dina gawe maneh nyaeta pangwarah. Lamun tina dendam engkena yakin bakal loba murang maring anu temahna jadi tindakan anu anarkis. Lamun ngayakin tindakan anu anarkis engke bakal kanyahoan kubatur bakal kaciri lemah namaneh teh jiwa. Oh da kedah profesional atu tah eta. Sumuhu. Sae. Samemeh maneh init kaitu wayahna maneh kudu boga heula pamajikan. Gaduh bojo. Wah gaeul daek jelema sangsara kieu. Bogoh moal nempo hartana. Engke ge ku nempo rupa maneh bakal bogoheun eta awewe.
urang mana urang Pasir Langu lain, urang Cimareme lain, Batu Jajar lain, Ganasoli lain, Ganasasmita lain, atanapi Ganas Rongeng geus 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 tuh di nagara Purbakansana aya hiji putri geulis kawanti-wanti endah kabina-bina lucu taya nunuruban. Ayeuna teh bapana eta awewe kakara boga minantu tapi kajelma anu bisa ngelehkeun patihna. Tah wayahna elehkeun kumaneh, tangke maneh bakal menang idangan atawa hadiah? Hadiah Nobel lain, putri anakna. Tah kitu asik jang, teu sangkanya taye bukti kajelma anu sadar, kajelma anu sobar, kajelma anu teu dendam, kajelma anu sok ngadoakeun, kajelma anu ngadoliman urang. Buah nak maneh bakal menang widadari, nyaeta putri geulis ti nagara. Jig, hayang naon maneh di dinya mah, sabab eta nagara bakal diwariskeun ka maneh. Gusti. Jadi aing boga mio teh ah. Nya. Ulin ka Pasir Langu teh kana mio we bareng-bareng. Nya. Kajalan-jalana moal unggah palintangan we kitu kana galeng. Nya. Nya. Parkir motor teh moal dina mage tempat parkir moal di mana? Dina tihang listrik digantungkeun. Nya. Atawa dina parangong waluh. Jig maneh geura indit. Sumuhun da atuh sagala rupi oge kedah sareng elmuna sepuh. Naon? Kedah sareng elmuna. Jeung aing ngaran Bambang naon tadi teh? Suryaningrat. Suryaningrat aya sorak ieu teu naon? Nyaeta kudu dirobah. Sing rada ngeunah we meusan. Kumaha? Sok kokotor nu dina ti koropi ceun. Dehemkeun. Aduh. Sok ngomong. Kaulanun. Ngomong atuh. Kaulanun. Tuluykeun. Kaulanun. Iya. Enteup dina tangkal kai. Pang dikitu-kitu atuh ngewa. Aduh. Cekap sakirupina cukup. Ade-ade. Kumaha kadanguna ieu sora kaula? Cukup. Nuhun. Geuning loba ade-ade di seueur. Di antarana ade Ari. Ade Dodi. Ade Karsa. Ade Rono aya. Syukur bagja kumbayangan. Sareng adean deui. Geus cukup loba teuing maneh teh. Sae. Dupi elmu. Tah. Ieu meureun anu disebut laduni teh anu jarang pisan keuna na kajelema. Naon? Sagala rupa gejeng elmu na hayu kapan eyang tadi sanggup jadi pengacara maneh. Keun bae di mana nyarita meureun eyang nu nyarita. Ngan maneh ulah mawa karep sorangan.
yang cing bener susuguh na ka eyang. Naon atuh nok hayam? Dawegan cikopi pahit. Kupat lepet nang tang hujan. Kupat lepet tang tang kolentrang. Tuning jadi aing ka bawaan. Tang tang angin maksudnya. Laras. Jadi eyang dek manungal jeung wujud hidup. Dek asup ngebaju miraga sukma ka hidup. Oh, saya mangga. Sok mepek bayu maneh. Mepek bayu teh ulang ngarenghap dina waktu 3 menit atau 5 menit. Mangga polong-pongkeun jalan keur eyang, kosongkeun hate, bersihkeun hate. Mangga lajeng ieu ka manungalan lebet kana gua sareup bae sidang. Kanca bejana aya sae marah cenah kanca. Aduh kabeneran. Neneangan nu jadi adi beureuh nya teteh nya ah ka dulur. Deng delet deng delet teng tumila reung itu mah deng delet deng delet teng tumila reung itu mah. Oh sayang boneka cantik dari Singapura boleh dilirik tapi aina lapur ah. Miring ngalangkung ah. Sakedap rusuh. Sakedap ke sakedap kurang ngobrol heula ah rusuh. Rusuh teh aya waktu. Seueur keneh ka priogian, sakedap pe urang ngobrol. Rusuh make beurang. Ke bisi teu boga ongkos ku kaula di ongkosan. Duh ka pamikir cuma. Hei dewek teh jadi sulang seling hirup teh euy. Da jelas ieu teh geutis sidawala anu nyaksirakanna deuleu. Di mana piragragenana? Milarian naon? Dulur ulah. Saha? Dawala ngaranna teh. Ngaranna? Dawala, Dawala. Pangna diteangan bangsat. Dawala teh bangsat. Bangsat dipaehan tak kudu boga barang. Cecermet duka di mana ieu mah ayana? Dede. Dituding maling kurang dulur abdi teh, abdi teh jadi sulang seling eta da. Kaedanan ku dulur da ah atuh da geus teu kumaha jeung dulur ngaranana ge. Abdi teh sakapeu ngaco hirup teh. Ngan rada karem bawa aing teh disebut gelo teh eta kitu. Sakadeung eling deui. Sulang seling abdi teh. Deudeuh dupi salira teh saha teh? Ngaran kaula Bambang Suryaningrat. Wah, hade ngaran euy. Bambang Suryaningrat. Di mana teh? Kaula teh sabenerna teu puguh panumukan kieu apruk-aprukan. Ye. Anak jalanan. Alah. Tapi kasep kieu gining ah putra menak ieu mah. Tapi kaula teh teu puguh bapana ieu teh, teu puguh lemur. Kek dupi eta kagungan dangdanan kitu di mana? Warisan baheula. Ulu warisan di parurah adi nya warisan di palili nya ngan warisan di palili teh dipapikeun ka Mang Dasri. Ku Mang Dasri dibikeun ka Yusuf gitu. Tuh aya mobil dewe ngaliwat.
Haduh. Jadi pangna dipaehan teh dituding maling kulan kudunungan. Ngaran-ngaran nasib anu leutik kulan. Ah, eleh teu meunang eleh, lompat teu meunang lompat paribasana. Dendam abdi ka dunungan, mangkana eta teh diasuh ti lelemut, diakod-akod ti jaman bolon, diongkel-ongkel ti lelemet. Ari geus gede teh teu mulang tarima pajar abdi puak paok. Nya anu jadi korban mah pun abdi, da abdi mah kaburu lompat jauh. Deudeuh. Kumaha lamun pindah ngadunungan? Abdi mah kajeun teuing pamulikeun motor rek ngojeg we jeung tibatan kudu pindah dunungan. Jadi haroream ngadunungan ka Arjuna. Moal. Nyangan hate mah ditu keneh maneh teh. Ah, tos kitu. Eta mah kena harewos nama. Nya. Kitu kulan. Ngaran maneh teh cepot bapakna Semar adi nu dipaehan da wala aing ngeunah-ngeunah abdi teh boga adi paeh teh sabab warisan ka abdi kabeh tanah nuhun kulan aya sabaraha hektar tanah Semar teh 7 tumak setengah nya anu tilu tumak mah keur digadekeun eta teh. Eta tanah sakitu. Itu kulan. Sanggup lamun ngadunungan ka kaula. Mangga. Asa kudu puguh we sabulan-sabulanna. Hayang sabaraha sabulan? Nya sabulan mah hayang 30 poe we anger. Lain ieu mah gaji duitna. Ari mah hayang nemong keun heula gawe we, Aden. Nya, nemong keun heula gawe sakira-kirana goreng atuh adi pangnyarekankeun. Abdi moal ieu mah makan dunungan ka sasa ge baka getol ieu mah. Nya. Kitu ulah. Moal-moal belang betong. Moa-moa nampi jaipongan ini maudi. Aduh, ampun. Hek atuh lamun kitu. Ngan abdi teh pang males kene, kulan. Pang males kenaon? Kana kanjarian dulur abdi. Kasaha, ka Arjuna. Lain males tina ngewa. Pang warah kene supaya manehna teh eling. Ulah loba teuing ka pangaruhan kunu sajen. Kapan ku pangeran oge geus dibejaan dina ayat geuning anu sok haharewosan kana batin urang teh nyaeta ti golongan manusia jeung golongan jin nya minal jinati wanas geuning surat naon teh dina surat Anas gitu Anas taeta surat Anas nya kuninga ada surat Anas di mana di Subang seueur geuning Anas ganas eta mah atuh aya nya ai ganas mah teu make surat pungange kumaha kandayat omat butuh ganas di truk geuning eta suratna aya nya sakitu hayu tuturkeun ka ulah sae ka ulah terek nanyaan ka ulah terek kawin teh ka putri raja nagara anu disebut negara Purbakencana. Mangga kulan. Ngiringan we mah asa kitu we pangmaleskeun. Sareng deui abdi teh pangneangankeun anu ngaran dawala boh bangkena boh hirup kene. Keun dibantuan ku kaula engke. Asa kaula anteur de kawin heula. Ngiringan deuna. Ngiringan. Iya, ya. Dek nanyaan euy. Oh. Eta teh geulis eta kan pibojoan kaula teh geulis putri raja sugana tuh abdi ka indungna apan indungna mah aya bari salakina mitoha kaula ieu urang paehan heula we hayu tuturkeun kaula siap lah.
lapar. Iya. Mari eta we saja jalan abdi rek ieu. Aya walungan urang geus heula nya, Den. Hayu, hayu, hayu. Ya. Urang geus heula ya. Pancang kilu ku epan papatong ku epan jolek lecong lecong catur lami di jalana parantos dumugi nyaeta kaya karaton nagara nyada puguh kedah ngaliwatan heula saembara ieu patih nagara sareng senopati anu jadi panitia saembara cikan sok anu ngaran Bambang Suryaningrat di haturanan cepot tinggalikeun ya nya golis budak na mah yok kareng kareng aya nu ngalamar budak ngora euy. Heeh, cik, kan hayang nyaho gede kawanina. Pancang kilung kuepan papatong kuepan jolek lecong lecong jika ditanya kaya kasih budak dewa punten itu ya Satria. Ula. Ngarat kakasih teh. Bambang Suryaningrat. Di mana lagi teh? Jalan Cagak. Batur mati nagara, iu mati jalan Cagak. Namarukana bakari doen raja boga minantu ka urang jalan Cagak. Sanajan teu doaeun mitohana ari bogoheun awewena. Aing geus hayang seuri atuh. Eta mah geujing ti jalan Cagak nya. Ieu budak ieu tukang banyol ieu. Iya. Aduh. Campur urang baretona urang anak Darso. Nya ngan pamajikanana geulis. Aye teh nu tukangna tak ieu teh bapa kaula. Bapa anu sasatna ngasuh ti jaman lembut ngakon-ngakon ti jaman bolon. Wayahna aku, aku. Da ieu teh pun anak ulah. Ieu menyai bapana goreng patut, abdi mah kapungkur keuleutik cacingeun.
nya ririwit tina cacingeun teh deui abdi teh langsung ge abdi teh kapungkur teh nginum baygon bakat teh goyang cageur tuluy tuluy kasurupan nya wah rupa-rupa panyakit teh komplikasi kuring teh roromeheun hapur panyakit teh Ai inungna tah waktos nuju dilahirkeun inungna teh kabur. Naha? Da teu dipangusahakeun ku abdi. Wah, jelema prihatin ye. Jelema sangsara. Pupus geuneuh huluna. Ya tenang, tenang. Bener maneh tega lara tega pati tega bogoh ka putri sok. Nuhun atuh. Ridho bapana lamun nepi ka pae. Ah, paehane ulah. Nya. Ara abdi teh kudu jadi anak teh. Kumaha ngalunyak? Ti bubudak hayang pakaian kieu teh abdi dibelaan. Wah. Nganyuk ka hutang murukna teh. Ayeuna ge can kabayar ieu hutang abdi teh. Iya, jelema ripu ye. Malahan ka hayang teh gede eneh teh hayang hayang kabeuli HP. HP di mana? Eta di Cipatat. Ngagarantung barodas ini tina sampe. Goblok tape teh mah atuh. Ai tape mah di mana urang? Parantos digawe kesang luat le eta tape. Ca teh mah cape. Cape masuk di reno, sok di sama cabe tema. Ay cabe masuk di bose, besa tema. Nggak satu tong di lajana no etik kumaha. Sidik jelma liur. Yudui atuh di bet kadengekeun batur di. Ayah senopati nepi ka belenggu. Ampun. Lain eta mata nepi ka sadik kitu. Ayo juga naik jengkol tadi mah. Surya ningrat ngarana, urang jalan sagak. Iya deket Kang Pilot, dirinya deket Kang Pilot. Iya. Iya teh sebenarnya mah sebenarnya represent kai ka itu ka ieu kata makan. Iya kebah entis. Dek meuli kai, lain dek menta. Iya. Sok nya atuh aya kitu onaman. Sok tapi eta nu tukang ulah aya di dieu tempat. Ayo, lalaju di sisi. Ya Allah, atuh da bisi ka galeuy di tengah mah. Sok. Di dieu. Didoakeun ya anak king. Anak king jimat awak king. Basa emak mulung tanjung rebun. Mangga Kangjeng Rama, Buya. Ieu putra bade okop pegelan pati mugia we Buya tiasa ngadoakeun. Naon Buya teh? Buya geuning hui dibebeuskeun kana lebu nu panas. Teteh Buya hui bubuy. Tah kitu. Sok doakeun ka sep. Mangga. Cikan hayang yo. Kasepa kasep ngan teu sudi aing ka jelema balangsak mah. Boga minantu ti kaulan. Peupeuskeun huluna ieu garing ti koro aing cai. Cai nu amis euy teh manis euy. Aing raja nu gelut teh ieu. Sia. Gusti, naon? Bade ngaleueut. Nuhun. Tingkah kacuh.
Bilih pesen bala-bala. Entah banyak raja akan bala-bala saja. Garing tikoro. Oh, goblok. Nah, hasilain amis ya cahite. Ih, suganti gula, panginten orea, gusi. Aduh, lu. Paling dijejek siap. Sudah ngajar. Ningrat kerana tepino, gerak aku gerak samat inung bapa mana? Nawan, poi ia modar sampean. Ya, atau ikas waktu nama. Wei, den, pula, wah tenang. Wah, kuatan, oi. Wei, ayah. Hebat ya jelma. Wah ya anuy. Hebat si budak kaya itu. Ya muaya nulewi tipati negara. Ada ketan panisia we abeh teu jauh hakaneun. Eta teh keur aing teh nu tadi teh dus teh. Sinda abdi lapar. Sia mah. Gentian sia. Mun beak kabeh geuning cing atuh tong nebeakeun kabeh. Nya atuh ibili palay ba urang ising keun ku abdi. Aing kudu ngakan waduk. Aduh. Moal kuat eta budak teh. Hah. 7 poe 7 peuting teh budak teh titah tapan nasuhunan. Kuat teh tigo lutuk. Ah, siapa ka hidu gele wae. Ye. Deuleu patih nagara mah di jero guha anu pinuh ku rupa-rupa sasatoan. Sato eueun nu meunang kabeh oge. Ah, leutik atuh teh mah. Tapi anak sim kuring mah dina sumur. Dikeum. Heuh, dikeum na sumur. Sabaraha bulan? 3 taun satengah. Teu paeh eta. Paeh. Anak tetangga teh mah. Anak kuring mah henteu. Aya nu gelo sabar geuning. Stiker sayang tu mampara. Ia patih negara purbakan sana dijamak lengit tanpa hilang tanpa kerana jangelek jadi lurah togog teju mandri. Duh, Gusti Prabu, nyangkakan abdi teh sanggup. Ampun. Ya. Nah, apa jadi mitoha aing jadi? Walah, silakan lu. Kaget nera. Haningali. Kaget nera. Haningali.
kaget nak kakiri kiri lagi tenera. Ya, ingkang haningali. Ya. Kurang ajar siapa tih aing. Tubah lompat ke mana ngebesir diberi ku aing hei sinatria. Aduh Gusti, haling aing bakal yang kalah kita sinatria. Sawios ku abdi urang siapkan pasukan. Montong. Aduh. Sudi boga minantu siap bangsat. Lain dek ngahajang ngalamar siap bakal ngebukar bakar rahasia aing. Woi. Hap. Woi. Penasti kersak yang tumamparan. Ia denawat di jamaku ia Bambang Suryaningrat. Langitan peluwi kilang tanpa kerana. Mungsrat jagit jadi cahaya berem. Nyaita sukma ak mana sang hyang rancasan. Ampun. Sastra jingga. Iyo dieu dicerowokan. Sudah terjauh. Aduh, Den Surya. Naon? Aneh. Naon? Ieu tempat nah bet jadi leuweung. Nu mata. Iblis mah bakal bisa nyiptakeun surga. Ngan urangna ulah kabobodo teh nyok kasabaran tingali. Anjir. Weingan ieu Cep Surya nu bega kieu ye. Nuhun Acep Surya. Nya. Leleungitan petugas-petugas itu leuweung geuningan. Tah kitu. Datang nirata ngademang. Datang nirata ngademang. Ewuh pakuleingan. Bae lumayan kieu kitu. Ari eueuh mah. Anggape simut. Sahaya. Aduh, sadaya-daya. Pangeresa anu aya patula patalina sareng leungitna nagara, leungit bapa kaula, leungit kulawarga kaula. Kaula nu ngelis. Kahiji kitu kadua salira anu meunangkeun saemara wayahna we kaula teh bade nuturkeun bade sumujud lahir batin dunya rawuh akhirat. Ieu beureun anu saemarakeun amli oge bade ngiring sasapu nang ngiring beberes ditu nya. Oh iya oge. Atau heun si goblok mah teh. Oh, geunae aya daekeun manaha? Lamun anu kudu geus ieu. Iya.
ngadek naros kene ka Aden Surya pilih ieu turunan siluman lain ieu mah asli manusia. Lah nyi nyi ka anjir eta bungut kitu-kitu teuing mah donat teh. Tapi kulitnya mah bersih euy. Ah dek ningaranana neneng donat. Iya. Eh, kata napi si bapau. Kakasih teh ngaran kaula Mustika Dewi. Kata napi Purbaningrum. Heung teu naon. Dupi ieu abdi neneng gerba. Ieu ieu neneng gebot teh ieu. Nya. Nyi, ha. Kinten-kinten kerja ka Akang. Nya asa ulah ka duhunge engkena. Eh sorana ge meuli teu narikeun deuh. Abdi mah pasesaan batur. Sawios sesa urang Arab. Pasti moal meujeuhna di dinya. Jigana moal kasusul tapak. Aduh, ampun. Heukeun bae abeh lalega. Tapi satu acana ku Akang urang rek dibikeun heula we ka Dodi. Nya. Da sia teh mah beukieun. Bae di bawa sangsara ku Akang, bios. Sawios kaulanu. Sanaos dicanakan aliang cecepot ge mangga. Hey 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 hey. Cecopet kitu. Geulis-geulis ka mana wae sasauran teh. Hey ah, nya teh. Kumaha kinten-kintenna kareusa ka abdi? Mangga aing kareusa mah. Bujang hinga mah kajeng dicanak disenangkeun. Sanajan dibawa kana liang maung oge mangga teh deui. Tah nya teh eudeuk rek dibawa ka liang maung ditinggalkeun ku uing. Mangganing di nagara Akang mah seueur liang maung. Nu leres nya. Hayu tuturkeun Akang. Maksud urang ka nagara Amarta heula ka daerah Madukara. Maksudna ya kumaha Akang we aye kersa manuturkeun Akang. Nah, ari salira salira teh parantos sah jadi salaki kaula. Kahiji meunang tina saemara, kaduana da puguh kaula teh parantos nu ngelis lieuk eueuh. Naon lieuk? Lain geus eueuh indung geus eueuh bapa. Hayu. Ya tina naon atuh kitu mah. Cepot. Lah, tuturkeun kaula. Ayo mangkamah. Hey. Naon cubuk camak? Alah. Nu leres ngaran teh saha? Abdi Isyah. Lain nu mana gadona eta meuni? Tilu ngegebleg. Iya. Antong neporupana atuh aye butuh mah. Iya gawe na we pecakan sok. Antong di dieu ah. Lah. Urang di dieu teh dieu. Aya saung. Hayu cepot. Kelana rek mudud heula ka lebak. Iya atuh. Ya. Cek naon atuh dibawa ka nu kieu? Lain tiris. Iya. Bisa ngasupkeun curug. Ka mana? Kana bujal. Ah, getek. Nah, pira curug atuh. Oh, saung atuh ulah kaleuwihan we. Eh, goblok. Naon sih teh? Nah, geuning teh teh abusna lain kana bujal. Oh, dah ieu geuleun curug. Ah.
ulah eta kasarius di Madukara. Arjuna kasumpingan Prabu Batara Kresna. Sudah mangga ulingi rampes rakabata sarang saha kalasan akang teh kasumpingan Kakang Semar. Aluh kabeneran sembah kapihat diuk siap beluh tuh nih gagah tenang tenang tenang. Cari. Sampurasun nyai. Wilujeng sumping Raka Batara non. Kalaresan kini ieu jeung si bangsat ka dieuna. Ya. Kekekeh we aing disebut si bangsat. Nya teu naon ari henteu mah ah make kasinggung nya ucu. Kumaha bae Raka Batara anu dipilarian teh layang jamu sakali musada teh lapor-laporan tituti dieu teh teu kapenak. Anu kalaresan pisan aya wartos geuning layang jamu sakali musada teh aya nu mali. Oh kitu. Kusatna nu maligna teh kula warga Semar jeung si Semarna. Uluh. Nu mawi akang teh teh kasumpingan Kakang Semar ngadu panginten ka akang. Yen cenah dawala ditandasa duki ka hanteuna. Jelaran sadayana teu rumasa yen nyanak layang jamu sakali musada. Ah. Dayeuh mah sanes bejati sasaha guru anu salamina dipupus ti ku kaula di Sumujudan. Nyaeta Kang jeung Rama Guru Resi Dorna. Deudeuh. Jang. Oh, masih keneh kapangaruhan geuning jang. Bangsa urang teh kudu datang anar-anar. Ai karuhun sorangan anu sabener-benerna mere beja anu yakin anu karasa anu nyata diantep. Ai beja tinu lain dipercaya. Paingan nagara sorangan diculkeun budayana sagala rupana da puguh geuning lebah ka pangaruhan kitu. Budaya-budaya deungeung. Heeh. Marahan budaya eta teh dianggapna agama deui. Aya leuwihna padahal agama mah anu sumpingna ti Allah turta rasulna ucuk. Urang mah ulah leupas ti dinya. Nya ka Allah we sareng kana sunah rasul urang mah ujar. Heeh. Iya ji. Kaula. Pangemut akang ieu teh lain dawala lain kula warga Semar anu mali. Tapi yakin ieu teh anu lian anu mikarep eta layang jamu sakali musada teh. Ta ieu teh cara fitnah teh ulah diangge. Ieu teh politik adu domba ya. Supaya urang antara pamimpin jeung rakyat teh terus-terusan saling omongkeun, saling gorengkeun jeung saling curiga. Ieu teh yakin urang teh bangsa teh bakal aya nu mecah belah, sanes bakal seueur anu mecah belah. Boh ti jero nagara, boh ti luar nagara. Anu tadi na ieu teh pangaruh-pangaruh sejen teh dianggap agama. Tina budaya.
anu temah naki bangsa urang teh jadi paburantak dipecah-pecah supaya bangsa urang parasea. Yai panuhun tiasa sadar duit kebalinya. Anjin ulah manglawankeun si Semar. Ayeuna keneh si Semar dik dipaehan ku kaula. Arjuna. Saha cocorowokan? Saha? Sampurasun. Rampes. Rampes. Saha cocorowokan aja. Den. Kula abdi mumua ka jero ah. Nah, mau ka jero? Ieu bade mariksa beuteung pun bojo. Untuk kasereban. Untuk kareseban, untuk duh bawa-bawa ieu duh. Diperiksa ke mana? Kayaknya juga ke bengkel. Aduh. Bundar kebakaran. Sampurasun Arjuna. Rampes satria. Rampes. Saha satria ngaran kaula Bambang Suryaningrat. Di mana kaula ti nagara Purbakan sana? Naon kalungguhan anjeun raja nagara Purbakan sana? Raja nagara Purbakan sana. Atawa bisa disebut nagara Purbaleunyi. Eta metol atau nyata naon? Nah, ujar rajin dae kikian kitu adat anger. Ya. Diperiksa euy pamajikan aing ka bengkel teh efek teh burusu teh ngising. Saha teh si goblok teh? Aing juga naik reuneuh euy duh. Ngeureuwas aing. Nya. Ditanyakeun teh ka ka bengkel pajati teh positif cenah euy. Positif geuleuhan aing. Maksud tujuan anjeun datang ka dieu naon? Kaula teh dek menta garwa sampean anu ngaran Subadra jeung Sri Kandi. Kaula teh hayang nyandung ayeuna karek hiji bojo teh. Nah, kaluwihan teuing. Cicing aki-aki tong pipiluan. Nyaho di naon? Boah gelo geus diperiksa anjeun ka rumah sakit jiwa. Kalakuan kitu teh beda ti eueuh-eueuh dedeg sampe rupa hade. Patut teu nganyuk rupa teu menta. Na memangna bojo kaula teh odading. Pokona dibikeun nuhun Subadra Sri Kandi teh dibikeun sok. Kumaha tanggung jawab anjeun salaku salakina? Satria. Kula daguan di luar. Eleh kaula anu ngaran Arjuna. Lengkahan bugang kaula pek Subadra Sri Kandi. Dek kumaha? Uluh. Sok sumpah. Nah, asa ngadengkeun urang kampung gitu. Ayo. Kaula dek medu lamun jalir janji sulaya cerita. Montong yang serikus ya bangsat. Ya, kadewek anggarnya nyebut bangsat tuh ya. Hayo ditunggu di luar. Daguan di luar. Uluh. Agak. Ayah anak. Saha nu nemete nun. Ah, nah, make saha. Nuhun kang.
Keun cenah diwara. Paingan nyerengeh wae. Urang lalajuan. Naon manehna nu nawaran jajan baso aisukan teh rek dibayar ku dirinya geblek duit ti mana aing aduh keukeuh da itu tukang baso teh nagih bawa hees kitu cing mani kitu aduh ampun nya kira-kirana nyai buka salaki ka Akang naon tah cita-cita. Alhamdulillah ditaroskeun kitu nembe aya perhatian. Kita tadi teh. Heuh naon? Kaula mah heug daek dikawin ku dirinya terus rumah tangga. Heuh, tapi hayang pasea unggal poe. Jigana teh bese aing hirup. Heuh, teu naon ku dirinya we jeung gara-gara kumangkaya pokok namanya. Sok harinya mahayang Sumatera Srikani elehkeun kaula. Bener tega lara? Tega pati sok Arjuna. Nah, elehan gitu. Aduh. Satria kula leuleus kaula dahar heula. Ditungguan ku kula bisi dek ngandalkeun jago urang desok teangan. Aduh. Udah dewek mah teu dendam we. Bisi engkena itu dunungan anu itu dewek eleh. Ai dewek rupa saha tuh kedunungan. Raka Batara, Raka Batara. Yeyi. Jempet atuh jeung jempet. Yai panengapan toh hikmat. Pandawa pitah eta yai. Naon mayi? Kaula teh leuleus atuh dah ha upami tuang heula ye. Sate. Bangor pisan pamajikan aing jeung aduh. Lalaki keur usah teh nutur-nutur sia teh. Iya ye. Waras sumber jati-jati tubakan yang waras sumber cager. Aduh, aduh. Kabeneran sia ka dieu. Tapi anu nyageurkeun kaula saha bieu? Nya da pugunya abdi mah sanos dituding-tuding agan ku agan oge maling. Ku abdi we sa kuatan naga sih. Sayat sakalima kajang jawokan kajampe-jampe ngurek. Kajampe-jampe melak bunjis.
Ku abdi dikaluarkeun geuning dijabah gantiasa damang deui. Nuhun atuh. Yeuh keur jajan. Hah, entong sih. Lumayan neh keur jajan sepot. Maneh geus mulang tarima. Nuhun abah. Eh, mau. Saha eta teh? Duka tuh. Ah, make duka segala. Tadi katempo sia silikaleng. Terus pameng agaknya. Gan. Naon beli bade gua kan itu. Ayo ampun. Batara yai luar biasa kaulah teh kawiwirangan geuning teu sangka eta satria teh teungeulna mati ai jebet ai kusek teh nepi ka leuleus asa jadi kapuh ka ibunan kapas kahujanan nyuhunkeun pitulung naraka batara kedah kumaha. Cara nama atuh supaya selamat mempasihkan we. Saha Subadra Srikandi. Nanaonan kikituan dalai nugelo kaula teh. Atara pitukeuran kumana tuh tingali. Ta eta nu caket pager. Eta mah pamajikan si Cepot atuh. Sana si jideh itu. Tong seuri ah. Da teu bogoh kayaknya. Kanu hiji deui itu ngajanteng paling kalerna oh eta. Alah nya we. Yakin eta teh mana ning kabogoh si Cepot teh. Leres. Ta eta we kabogoh si Cepot Kang Era Kabatara. Mangga. Sawios eta nu geulis da keur kaula tuh da kitu ya ieu mah tuh hayang geus aya milik teh ayeuna mah kieu we jadi sakedap naon parantos yakin dina manah yen anu maling teh si Dawala si Cepot jeung Semar da eta ge wartos ieu teh ngagugu cenah ya ieu teh ta ieu mamalakna urang teh meunang wiwirang di kolong satang ieu teh. Nah sakedik itu masyarakat di luar anu ningali anjeun oko begelan pati dugi ka elehna. Sadaya-daya. Dangke ge baka katohian atuh. Nah saha atuh ieu teh kabatara nu malingna. Leres. Bapakna awewe tuh. Mitohana eta satria. Ngan ayeuna mah geus eueuh. Da dibasmi ku eta satria. Tapi satria teh sabenerna lain bade nyuhunkeun Subadra Srikandi. Bade nguningakeun kajadian yen jurigna teh parantos kapenak. Aduh. Ai barangna nya. Keheula ieu percaya teu Dawala nu maling. Ya upami kitu masyarakatna kaula teh gaduh dosa we ka kulawarga Semar. Oh kitu timbalan. Kang Semar hampura Kang Cepot. Upami parantos kitu mangga akang mantuan tingali. Satria Suryaningrat punten ieu oleh-oleh ti nagara Dwarawati. Iya. Nujul ya.
yatim nujul. Nujul yatim nujul. Medal saking guha garba. Dawal ih. Geni eyang. Tah kitu keun cenah sidik yen anu salah teh saha. Tah kitu pangwaraha Arjuna cukup. Timbalan kaula nun perjuangan maneh nanging ieu barangna engke ge kamapangih kumaranehna. Eyang mulang ka sawarga. Nuhun eyang. Saena mah urang katumari ti salawe urang ulub hui. Entong. Atana pikulub jengkol entong promios kase yai kaula nun kang aya nu medal tina guha garba eta satria hiji cahaya nu mawi nganung harti eta jalma teh teu jauh tina pitulung anjeunna saha pinastik kersayang dumampara I Bambang Suryaningrat kapentang ku cakra pulih ka jati pulang kasa dan dia dawal. Halo. Lah. Dibja. La ilaha illallah. Si goblok eta teu sangka sia. Mun teh tadi ngomong beleguk aing gitu. Oh da. Ra dipikir mulang ku aing jadi lain atau ditinggalkeun paeh boga wiris warisan tujuh tumak. Nah, ada mama hieu ya. Ala nuhun da. Cepot. Lah. Dawala abdi dawala ka dieu kumpul dawala. Haling eta putri urang tembak. Saha cing eta putri teh? Teuing tinggal ikeun. Ye Sang Sudewi. Purbaning rum kasabet ku cakra udaksana da dia mustika layang jamus kalimusan. Yayi kaula nu tingali geuning layang jamu sekali musada. Alah liat deungeun liat lain aing teh dunungan awewe geus eueuh nu ngeulis kudu ka mana ngadunungan gan gan naon cepot cing pangnemakeun bojo abdi tuh naon ayang nyaho nu bangor-bangor teh jadi naon tinggalikeun cepot. Iya emak pucakra udak sana lengit tanpa lebek hilang tanpa kalah. Sing horeng jadi kopiah dalang. Aduh paingan bangor paingan lengit kopiah dalang disoreken nyetewe iya. Urang jajapkeun ka Pak Sep. Aduh, paingan lega di jero teh euy. Mun teu karasana naon di kitu-kitu aing teh. Alah, Jang. Hapunten tina sagala pihak kalepatan, heuh da ieu mah gogonyakan. Ulah soteh jadi ejekan. Kuha sakitu atuh ti romongan permios. Bade wangsu sanestesono salamet nu kagungan maksad sakula wargi salamet murang kali hitanan salamet nu nonton nu ditonton sakali salamet tetep salamet ieu lalampahan rupina urang cekapkeun wikadi kemang tinetik sebaran sari tutup lawang sigotaka.